Wuhan. Anu, sadayana teh hormaten jisim kuring. Maka termasuk jisim kuring mah ya teh ngaji teh hanya nambahan waktu unggul jeung paling setengah jam. Gitu. Moal rada beak waktuna setengah jam oge. Da jadwalna mah geus Sabtu nu kamari jisim kuring mah. Kan ku sabubuhan meureunan kiai guru-guru urang seueur anu kasibukan, mangka teu dongkap. Kitu nanya ah waktu saurna teh ngamagana ari urang mah ngaranana ge sipatna kumaha anu ngurus pancet budak santri tia mah hoerun nasi yumari wasarun nasi yudari. Orang yang paling bagus itu orang yang duduk sama pimpinan. Kalau disuruh pimpinan harus berdiri, harus ngangkat naik, wah kudu sieun naik naon ku urang diayakeun pimpinan teu nurut-nurut kana mah bener teh ya kitu cenah. Kudu nurut sama pimpinan mah gitu. Nah jamaah sadayana lamun memperhitungkeun dina masalah urusan pamajikan jisim kuring ceuk jisim kuring kunaon nya jalma. Lamun teh mah urang memperhitungkeun dina masalah bidang tolak seueur pisan. Apalagi dina bentuk tolak-tolak kinaya anu sering ku urang ka kuping. Tolak soleh oge terkadang mah tamaranehanna teu berpikir. Terlebih-lebih lamun jama misi umpamana teu ngaji. Teu diajar ngaji. Terkadang kan aya seseorang nyebutkeun kitu lamun jama. Keur hawaning sewot ka pamajikan eta jalma laju teu nyaho dina bidang ilmu. Ka pamajikan geus sia teu betah mah di mah aing geura mantok ge kaima sia sok aya teh anu kitu. Lamun nganiatan tolak ulah salah jatuh tolak tilu kali nyebutkeun kos itu ka pamajikan jatuh tolak tilu. Ketika jatuh tolak tilu maka kaasupkeun tolak na teh eta bain bari bain kubro. Bain kubro teh kumaha? Anu ngabutuhkeun kana kudu ayana muhalin. Artinya ketika urang hayang kembali ka manehanana mangka kudu aya cenah ge anu nyelang heula. Laju hira deui pan diserangna ge ku batu kok mugom ku ustad mah diserangna da ustad na ge bogoheun tadina. Nya. Nungguan panjelang ti ustad teh aja ku ustad teh siap bae kesekeun ku aing. Itu mah geunan ku ustad. Heeh, kitu tah. Ulah mantap ge singkahan de. Apalagi tolak sore. Da sabenerna mah jamaah sadayana niatan dina bidang rumah tangga teh ieu mah punten ieu mah. Dan minuhan waktu ieu mah sakeudeung nya. Itu urusan masalah rumah tangga mah tadi teh ya jeung cek Kang Haji mah tadi ngomongkeunana ji bijakeun kana rumah tangga mah titah ngurusan perkara anu lima macam. Teh mana anu lima macam teh? Hiji jeung nganiatana talabu mahabbatillah teangan cek ketika urang rumah tangga anu mimitina teh karena urang rek mencintai Gusti. Tuh, kos kitu. Nya termasuk dina dalem kangka rumah tangga urang. Kajen teuing urang ceuk palibasa boga pamajikan kos kitu banyak sorangan pamajikan aku urang saeutik jaman aya namanya. Keur mah musim loba ondanganeun ngara duit he. Hese. Kitu ceuk tukang ngara duit kitu we jisim kuring sih teu nyaho di hese ah bodo amat aing. Nu penting ngaji boga duit teh pokona kitu. Kata. Ah mangganan kitu ceuk guru mah itu. Itu cenah ge. Tapi kan dalam rumah tangga teh kudu kitu cenah. Teangan di tolak bil mahabbatillah teangan dicintai ku Allah dah ayatnya ya cuman parentahan nanti Gusti Allah nyebutkan panggil teh tak dalam parentah sahab Allah kan nah maka ketika rumah tangga itu nu dipikirkan eta gua tapi kan gak sampaikan gak terjadi apapun di dalam rumah tangga urang urusan ini kedua nah teangan jenenge mahabbatul rasul parentah ti rasul supaya orang cinta ke Rasulullah akan ngomongin masalah pemajikan gak mungkin pemajikan orang tepati resep itu usahakan gak orang mencintai Rasul karena orang resep pemajikan teh karena orang mencintai Rasul kajen teuing buka pemajikan cek bagi bahasa kalau kos kalian rombeng cek orang ditu teh mah karena orang dia mah moal moal ayah jadi sawah orang dia mah cukup sagagagana karena itu salaki moal ayah nuka kurangannya orang dia mah percaya. Sebab dina sagala bidang nage katingali urang dia mah. Waktu ngaji wayah kumaha pun datang berarti cukup lah pamajikan mah rumah tangga mah alhamdulillah. Itu jamaah sadayana. Teangan, da parentah ti Rasul oge sehingga Kangjeng Rasul mek nyarankeun ketika cenah urang teu daek ngalaksanakeun rumah tangga, palaesa mini ceuk Rasul pan sieun urang. Tanu dipikirkeunana kos kitu. Nu katiluna teangan cenah pandangan. Da jalma anu boga rumah tangga teh mau tidak mau mempunyai harga diri
Bahwa gak acut paling bahasa di hadapan Gusti Allah, di hadapan masyarakat aja agak pek duda kemana-mana, wih kemana ya udah gue cotkan sebut lagi ya. Padahal mana nanti ustaz dipanggilin apa dok? Wocok gitu. Tuh, Gusti Allah yang pandangnya. Tapi uang buka salah ikan yang usah. Uang keluarga kan, dah ya ustaz. Tuh, ini nuka satuin aja nage cek guru orang ya, majisin kuing cek guru orang. Biar teman bari pagi kita tadi ngomong lagi. Ya singkungnya ditah iya. Itu. Entar kamu kamu salah di singkuin, tahan ngapa jana nak guru di singkuin kan haji tatan dia ke meh bari gitu. Kan kos gitu sih jangan ngomong kan. Bisa akan waktu jangan gitu. Itu itu nutupan waktu aja cuma heeh jadi mana. Nah singkuin. Nu katiluna cenah teangan ku urang teh doa anak so. Siapa tahu urang rumah tangga jeung eta jalma teh ngabogaan anak anu sedangkeun kumaha intina jalma anak anu saleh. Moal aya anu ngabandingan tibatan doa anak anu saleh. Termasuk eta teh adalah wasiat ti Rasul. Da ku Kangjeng Rasul diwasiatkeun atuh. Supaya urang boga anak anu saleh. Ngan hese neangan hayang jadi anak anu saleh. Sebab memeh anakna soleh kudu bapana heula soleh, akina oge kudu minantuna oge kudu soleh, kudu we kabeh anak anak urang soleh, aki urang soleh, bapa urang soleh, kabeh soleh digawane soleh, kumpul pan kabeh incu sa anak-anak pan kumpul tah soleh cenah diteangan anak ku soleh nu terakhirna seolah-olah urang nabung ganjaran. Kumaha nabung ganjaran? Siapa tahu ketika urang berumah tangga boga anak anu leutik keneh ngantunkeun pancen saha cenah eta. Itu adalah harapan urang. Ketika urang kalih urang ngantunkeun urang dina masa leutik, itu kan bahan ceng-celengan cenah geuning. Ceng-celengan kan ganjaran itu ngaranna tambungan di dalam rumah tangga. Keur sampeureun jaga urang di a. Iya teuing atuh ngaji pihak mah teh. Sapuluh menit teuing. Nah, iya nu bakal jadi masalah. Itu. Sa imah wae di dinya Allah. Nah, hiji kene. Jamaah saenak teu naon sanajan bari deukeut wae geuna urang jeung tatangga geus osok de. Osok deukeut nang ulah pati kapanggih, ulah kapanggih we. Sahian urang boga kapentingan anu perlu pisan. Sarua urang jeung tatangga. Sebab ketika eta pamajikan urang geus jatuh tolak tilu boga ah ngalap suka ku jalan ningali komo meureunan lamun urang ku jalan nyabak jeung sajabak ku jalan ningali oge geus hukumna haram. Itu. Berarti lamun imah urang di dinya kene geus pinding urang sampai luhur. Mana ulah bisa liwat ka urang, urang bisa liwat ka mana teu naon sa imah ge. Hateu. Teu naon kitu. Teu kudu hese urang mah teu kudu hese. Terus tanya, tanya tak? Tolak, tolak deh. Beras kan, bakal apa aja mana sarena? Kola al-mujadjad, jeng imam al-mujadjad, pil ubab anu terbuat dina kitab al-ubab, man ismu jauh jatihi patimat. Sing saha jalma, cenah aya jalma nu ngabogaan ngaran, ngaran pamajikannya Fatimah. Masalah. Deuleuy. Eta jalma teh tumadakan ngomong. Pakola ibtidaan ngomong weh teu puguh-puguh. Teuing balik ti masjid, teuing balik ti ngariung, teuing balik ti mana puguh pamajikan manehanna Fatimah ngaranna. Aoya ao jawaban li talabiha atawa kabeneran pamajikan teh meminta tolak bae. Asal kapangi akang ieu atuh rek nolak abdi geus teu betah hese jeung akang. Itu ai hes mah tu urang eta kikituan doang geugeungan geu hes misah atuh geus teu betah hes mah. Itu hanya bisa eta mah keur kitu we teu ngarang sunah rasul doang hiji ge. Teu hes mah tu pindah we bisa kamar geus teu betah hes bareng mah itu jeung urang dia. Tongeng-tongeng sokoban kene nu aya teh deukeun hes nya. Itu nu aya nu aya. Eta jamaah sadaya. Aot jawaban li talabiha
atau eta teh adalah satu jawaban dina dipenta-mentana pamajikan kana tolak ceuk bahasa manehanna kieu aya. Patimatun tolikun ari patimah katolak. Pan otomatis meureun ceuk pamajikanna alhamdulillah aing jatoh tolak. Meureun gagancangan mehna bubuntang sadayana. Aing mah nyari ka mana? Apan dia akan nyebut patimatun tolikun? Teu bisa aing mah lain ka mana? Gitu. Kekeh cecok. Datang meureun ka Pak Ustad ngomong gitu ceuk Pak Ustad. Wah kudu ka RT ieu mah bisi ganeng manteng ka RT mah. Ka Ustad teh tepat diganeng mah nya. Itu datang ka Ustad teh ieu pamajikan abdi rek balik gara-gara abdi nyebut kitu padahal abdi teu niat ka manehanna sama sakali. Tuh. Jawab ceuk Pak Ustad teh nya kecapananna Pak Ustad ieu. Wa agoda goe roha ngarepkeun eta si jalma teh ka lain pamajikan. Ilam yukbal ulah diterima tujuan manehanna walhasil jatuh tawak man sanajan bari maneh cenah teu ngadiakan ka pamajikan sok kitu ieu langsung ieu ieu pendapat nu awal mantap ku jisim keuring tadi cek jisim keuring saeutik teh tangeuskeun ke aya jawaban tadi tukang nu ieu teh coba ka dikembalian lam yukbal ulah diterima cenah pengakuan manehanna bahwa manehna ngaku lain nolak ka pamajikan nyebut gitu. Dan mungkin karena Fatimah atau emang eta Fatimah teh meminta tolak wae kebenaran eta Fatimah teh ngaran pamajikan emang nyebut gitu Fatimah tun tolikun ari Fatimah katolak cek manehanna itu tah eta panjenengan cek Pak Ustaz dalam yubah wae diterima walhasil jadi wis tolak teh sabaranya sakali hiji meureun jatuh tolak itu. Nyah, bubu, kembalian. Kajen, cek Pak Ustad jadi heu, kajen Pak Ustad. Tapi aing nyah kene ka pamajikan cek urang ko jatuh ngarujuk ka urang. Tetep tolak mah geus ngurangan, berarti tinggal dua. Da tolak urang teh kabehna aya tuh, tilu. Kecuali mun pamajikan opat mun tolak, nah aya 12. Kata. Dan 12 kali mah aya kene teh salah sahiji pamajikan. Harapan gitu, misil. Lamun pamajikan urangna opat kitu aya 12 tolak lamun teh. Entak kudu opat teh. Ah. 10 tahun 20 kena perak. Wa man qala li imraatihi. Wa man jeung ari jalma qala ngomong eta si jalma li imraatihi ka pamajikanana. Ka pamajikanana ye. Ya Jainab anti tolikun wa ismuha imratun tulikot li isyarat eta pamajikan boga ngaenan eta si jahit atau eta laki teh ngabogaan ngaran pamajikan teh imrah tapi manehanana teu waktu nyebutkeun tolakna lain ku ngaran manehanana ngan make isyarat tuh aya kecapan ya indina huruf isyarat teh ya teh nida ngagerok ngagerok ka pamajikan kan. Da eta aya teh pamajikan teh ayana di hareup ceuk manehanana. Ya Jainab anti tolikun. Heh Jainab ari anjeun katolak wa ismuha. Sedengkeun ari ngaran eta pamajikan imratun eta tulikot tetep jatuh tolak. Naon sababna? Isyarah karena aya isyarah. Nyaku nida ti aku panggero. Itu. Itu jenanya eta da tulikot. Walau asaro lamun isalah eta jalma ila adnabiyatin ka awewe deungdeungeun wakola jeung ngomong eta si jalma ya imrah anti tolikun wa ismu jaujati ha imratun teh lam tu tolik dirinya teh misil umpamana aya pamajikan manehanana keunya pamajikanana ngaran imrah aya deungdeungeun aya janda jandana rada anyar keneh mungkin itu misil deket pemajikan manehanana itu tuh manehanana ka eta janda teh nyebutna kitu tuh kala ngomong eta jalma di imraati walau asal lamun isalah eta si jalma ila adnabiatin kawe deungdeungeun ka sirang datea kaita kasih randa ngomongnya gitu ya imrah
Ari anjen katolak sedangkan ngaran pamajikan manehna imbo deui. Teh. Ieu cenah ge kumaha? Tu amun model kitu, tah ieu mah lam tuto.